dikir-dikir nu terikat ku waktu atau napi kejadian. Aya beberapa dikir anu teu kaikat ku waktu. Surah Allah dina Al-Qur'an wala dzikrullahi akbar. Yakti ari inget ka Allah eta leuwih agung. Al-Ankabut ayat 45. Dan Nabi ayat Fadburuni adburkum. Fadburuni mangka anjeun kudu inget ka kuring, adburkum maka kuring inget ka anjeun. Dan Nabi surah Allah dina nyarioskeun Nabi Yunus. Falaula annahu kana minal musabihin. Mun seugma sanyana eta Nabi Yunus lain jama-jama anu sok teu tasbih lala bisa pasti bakal cicing ibat ning dina jero lauk ila yaumi yub'atsun nepikeun ka hari kiamat. Wa qala ta'ala yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Jami-jami nu garto tasbih siang dan malam teu pegat-pegat. Itu salah satu ayat mengenaan zikir. Jadi pada umumnya setiap ayat kapanpun kurang senantiasa mengingat Allah. Bahkan dina pendekatan diri ke Allah, dina bahasa hikmah aya abidin jalma nu sekedar nyungkonan tupar kewajiban ibadah. Ningkat deui kana muridin. Orang anu mengharap nepi ka Allah. Kemudian terus kitu salikin ngambah menuju kana ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, kaituna arifin. Orang-orang harus mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun dina gambarannya nyabaan mah aya jalmi nu aya informasi yen aya taman anu dikaresepeun. Aya sababaraha taman anu dikaresepeun. Geus nepi informasi tersebut maka eta si jalma persiapan. Karena aya syarat-syarat tertentu, jalan-jalan tertentu, prosedur-prosedur tertentu anu urang lamun asup ka eta tempat. Nah, dilakukeun terus canjonghok tah. Ya mikiran jalan, nah jalan kaler, jalan kedua, jalan wetan, tumpak naon, persyaratanana ditinggalian ya terus. Cakapeung hayang ini, cakapeung henteu. Bisi keneh loba godaan. Tah hiji waktu pancek ieu da loba nu ngainformasikeun. Hayang ini, di dinya mah geus konsentrasi. Muridin disebutnya. Naon ta ukuranana lamun dina ibadah? Hate karaos urang sadayana hate urang teh masih kene terbelah. Kadang-kadang lain terbelah deui tercabik-cabik kitu nya, teracak-acak. Siga dina Pulau Jawa bentang nepikeun ka jadi sabaraha provinsi, genep provinsi modelnya di Pulau Jawa. Aya DKI, aya Banten, aya Jawa Barat, aya Jawa Timur, aya Jogja, aya Jawa Tengah. Tercabik-cabik deui kadang-kadang di berbagai kota. Tah gitu. Tah hate teh asalna mah kudu berdaulat beralok. Jadi lamun diilustrasikeun mah hate teh piung ku inget ka Allah.
tuh kan sejen. Nah kan gitu. Nah sementara hati orang teh tercabik-cabik gitu. Nah itu teh jami anu tahapan ibadah atau minimal keur salat heula keur Allah teh keur ibadah ritus. Nah tak di berewe ku para ulama carana mundek salat make lillahi ta'ala, mun adek saum nah itu sama godis lillahi ta'ala, lamun dek haji nawaitu hajja wa umrata lillahi ta'ala. Tadi teh ngingetan supados bahwa seluruh aktivitas salat teh hanya untuk Allah. Gitunya ngingetan karena hati. Tapi faktanya kan hati itu gitu anggar begitu Allahu Akbar teh terbelah deh hati teh. Tapi insya Allah tengah rusak karena jajampean gitunya karena baca. Karena anggar depan sok ngacacang. Kadang-kadang tepuguh-puguh gitu inget nate. Yo inget kalmur gitunya. Yang balik contohnya santria gitu teh. Padahal kada 5 poe di ditu. Atanapi ujug-ujug inget ka kolot. Atanapi ka ingetan ku nu di sekitarna gitu. Pas ningali jam di nu digigireun, jam urang di mana nya? Da jadi ujug-ujug ingat teh kana jam gitu teh. Da aya nu digigireun make jam nya. Pas ingat aya baju kaos dipakai ku babaturan digigireun, kayaknya kaos punya gue itu sekurang-kurangnya nah ada geus gitu. Ingat karena kaos jadi mendadak gitu. Jadi si iblis itu memberikan pengaruh itu tidinya terus ya tidinya teh kadang-kadang lamun teh kurang nama hese balik deui teh mun geus ngacacang gitu nya. Kadang-kadang dengan pekerjaan sholat itu sendiri gitu. Pengaruhan nanti. Contohnya maca ayat tebli pikiran ingat karena tafsirna, ingat karena dibacana, ingat karena cerita di dalam eta ayat. Kan teu meunang ari keur salat. Ya dari usul mutolaah keur salat mah kan. Gitu. Lain usul mudakaroh, gitu lain usul ngapalkeun keur salat. Tah kitu padahal sakali deui eta teh kedaulatan hati teh full. Tah dina keur salat wae urang saloba kaganggu apalagi di luar sholat gitu nya. Tamanah teh kuduna masa umur ti mimiti balik teh pusat kadaulatana ka Allah. Ta tingkatan arifin mah gitu. Jadi ngagolak dikir dina manah teh ka Allah Subhanahu wa taala tuluy sehingga pokok dikir bahasana maka hakikatna batal kawalianana batal jadi jalmi terpilihna di hadapan Allah. Sok para rasul sadayana contohna Nabi Muhammad pan teu pernah kulem mari lamun kulem bakal batal dikirna maksudna kulem mah kulem tapi hate tetep untuk pokok gitu tetap emut. Bahkan impenan oge kan jadi hadis qudsi. Ayata waladi Allahu Akbar. Nah, Allah masihan sejumlah ritual keur tahap abidin seperti urang teh dina bagian tina cara bagaimana jelema mendekatkan diri ka Allah ku emut eta. Baik itu sifatna praktek kata Nabi lisannya, soal salat tadi wudu baca Quran nu sasihan nu mingguan ya salat Jumat aya saum Senin Kamis gitunya nu mingguan nu sasihan aya saum bayan nyata saum 11 12 17 dan 17, 14, 15
Amun anu tahunan aya saum Ramadan dan saum Arfah. Jadi itu teh kata cara Allah Subhanahu wa taala dina ibadah itu satana pinu mahdhuf ka Allah Subhanahu wa taala anu langsung terus melalui sajana kumaha ka suami, kumaha suami ka istri, kumaha anak ka ibu rama ka putra, kulawarga eta ka tatanggana gitu. Nah eta teh bagian tina zikir. Terus kepedulian terhadap masalah-masalah sifatnya jama'i. Nah itu bahkan tadi ayat cerita tentang Nabi Yunus di surat Sofat ayat 143. Saur Allah mun Nabi Yunus terjadi jelema nu tukang tasbih bakal salik dina jero laut nepikeun ka poe kiamat. Jadi Nabi Yunus teh digambarkan ku Allah Subhanahu wa taala seorang rasul anu kabur ti kaumna sebelum diperintahkan ku Allah gitu. Jadi can beres tugas ti Allah kumargi aya ancaman dek di Adam lemurna. Nah sampai aya perintah ti Allah terus kabur nyalira. Tai di tingkat rasul mah teh tadi teh akan beda ieu na. Didenda ku Allah. Diberi peringatan nyata dibalangkeun ka laut kemudian dihakan ku laut. Nah dina jero laut teh anyana dikir. Nyata dikirna teh dicarioskeun dina hadis la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Terus saya ngaos eta 40 hari kemudian senah mah nyata dina 10 Muharram teh diburahkeun deui ku laut dan dilanjutkeun deui dakwah. Tasawur Allah mun teh mah teu dikir dina jero laut teh emut ka Allah bakal diantep we cenah ku Allah teh nepikeun ka poe kiamat kitu nya dina jero laut. Nah itu punten Quran. Selanjutnya hadisna kacarioskeun fi sahihai Imam Muhaddisin dina kitab dua sahih nyaeta dua imam hadis saha Abi Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah al-Bukhari. Jadi ngaran namina Imam Bukhari teh sanes nama nabina teh Muhammad bin Ismail. Kunyah teh lanian anu make abu atawa ummu atau napi ibnu gitu nya. Lanianana Abu Abdillah. Kunyahna bin Ibrahim bin Mughirah al-Bukhari. Lah we Imam Bukhari. Ai Bukhari mah nami lemur gitu nya. Nami lemur. Terus anu hiji deui saha dua imam hadis teh wa Abi Hasan Muslim bin Hajjaj bin Muslim Al-Qusairi An-Naisaburi. Tah nyaeta Imam Muslim mah namina nya Muslim bin Hajjaj. Kunyahna Abi Husain. Mana hadisna? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatani ari dua kalimah khafifatani nu enteng duanana lalisan dina mana sakilatani tapi berat duanana inda mijan dina hitungan epi mijani dina timbangan habibatani dipika cinta duanana ila rahman ka Allah nyaeta subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adzim. Jadi dina kitab Bukhari jeung Muslim atau nabi dina dua kitab anu sahih aya dua kalimah anu babari diucapkeunana teh tapi berat engke dina timbangan dipika cinta ku Allah.
nyaeta subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Dikir lapan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Nya kan mudah diucapkeun. Babari apalah pirakuta apa subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Taya dikir salah saya sedikir anu nyusunna dina hadis nusanesna bahkan yang laani baina sama wal ard. Bisa minuhan antara langit jeung bumi gitu. Kulapan subhanallah wa bihamdihi. Taeta disebutkeun kakuatan dikir teh. Kekuatan mengingat Allah Subhanahu wa taala teh ternyata di alam akhirat mah bisa ngawujud ngabeuratan karena timbangan gitu. Berarti punya masa anu dahsyat. Ya. Apalagi di alam akhirat dina ruhiyah. Saur Nabi Ibrahim nalikana Rasulullah Isra Mi'raj, Muhammad bejakeun ka umat anjeun salam dikuring. Tak dina salat ning sunat urang ngaoskeun salawat Ibrahimiyah eta teh hakikat nama jawaban wala ali Ibrahim gitu ya dina salat. Terus cek Nabi Ibrahim teh bejakeun ka umat anjeun sing seueur pepelakan di surga. Ya naon cenah pepelakan di surga teh? Nah, saur Nabi Ibrahim subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Eta jadi pepelakan gitu di alam akhirat gitu nya. Tadi zaman modern ayeuna ternyata memang bisa kaarti gitu. Hartosna eta si sora teh bisa diwujudkan dalam bentuk angka, dalam bentuk tulisan, dalam bentuk gelombang dan sebagainya. Sehingga kadang-kadang aya hargana gitu, aya nilainya. Nah, urang we nyarios santana teh melalui ketika eta sora dijadikeun sebuah perubahan. Contohnya dirubah dina sora teh menjadi gelombang. Kan dina wujud gelombang mah teu kadenge teu katingali. Tapi aya itu teh. Cirina aya begitu di transfer gelombang tersebut, bahasa gelombang tersebut melalui satelit, kemudian diterima ku handphone di berikutnya, ngawujud deui jadi sora. Tanapi TV lain nyeun acara RCTI TV One, ayeuna ge kan eueur eta teh nyeun acara di ditu teh. Ditransfer karena gelombang, bentuk gelombang kan gambarna sorana jeung tulisanana teu katingal di alam semesta. Tapi kemudian diterima dengan alatnya yang lain, katarima eta gelombang bisa ka wujud deui ka bingkai deui. Nah, itu di zaman modern ayeuna sorana sapertos tadi teh ngomong naon wae gitu ternyata bisa ditransformasikan. Kebayang ke lawan eta ngawujud tadi teuing pinuhna di ieu masjid. Dengan ucapan SMS bedanya nu ngarobrol beda teh kadenge. Sabab lamun di aya 1 juta HP terus di aya nu ngabeas sadayana pasti bakal nepi. Intinya analisana kan gitu, atosna sarasna mah seluruh gelombang teh aya di dieu teh, di jero masjid dieu teh. Lamun digambarkeun bakal pinu meureun pasesek. Ya. Nu keur ngarobrol, nu keur bisnis nya, nu keur salingkuh meureun aya di nya dina obrolan-obrolan teh. Itu parupa. Pokokna mah nu ngomongkeun batur, anu ngaluskeun batur, nu ngadengikeun serama, wah rupa-rupa di dinya. Gelombang napa di dieu teh. Bayangkan sabaraha juta. Nah, tapi ku Allah Subhanahu wa taala teu didohirkeun teu kalayan make usaha tanapi sabab tertentu. Entak lamun jelema memahami kana sabab jalan dijieun ku Allah, ya bakal untung tadi teh provider nyeun
BTS atau nepi towernya pasangan di Telkom saya di Indosat dan sebagainya kan jadi duit terus di coupling gitu atasnya media fasilitas dialog teh benar. Begitu juga subhanallah. Nah, teteh cek dina hadis sana bisa minuhan langit jeung bumi ku bahasa kitu teh subhanallah. Walhamdulillah. Subhanallah wa bihamdi. Subhanallahil adzim. Maha suci Allah wa bihamdi jeung pujina Allah. Wa subhanallahil adzim, maha suci Allah anu maha agung. Kayak tadi dikir. Naon subhanallah teh. Bacanya teh ana bae deui. Dina hadis Bukhari Muslim kana katampi ti Abi Dzar Al-Ghifari qala li nyarios sarabidar nyarios ka kuring sah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala uhbiruka bi hadhihi kalamillah. Sing ingat cenah Abidar kuring dek merenyaho ka anjeun menginformasikan ka anjeun merebeja ka anjeun tentang pangeudepi kacintana cariosan di hadapan Allah. Inna haba kalamillah subhanallah wa bihamdihi. Maha suci Allah wa bihamdihi jeung maha terpuji Allah. Jadi lamun diwujudkeun dina sebuah pagawean nya tasbih teh motivasi untuk mensucikan Allah. Subhana teh lamun bahasa subhanallah mustaq mah memang tina sabaha. Ya. Mustaq nama tina sabaha. Naon aya hartina sabaha? Tingali beberapa redaksi dina surat Yasin aya kulum fi falaki yas bahun tadi dinya mah yas bahun dinya mah nyaeta matahari dan bulan bergerak berjalan di dalam orbitnya gitu. Ada nabi dina hadis alimu auladakum as-sabaha war-romayah. Ajarkeun budak-budak maraneh kabeh as-sabaha kana renang. Berenang. War-romayah jeung memanah. Ajarkeun budak teh renang. Paneut teh pantesna mah diurang teh. Kalimat eta teh sabab urang antar pulau, loba sungai, loba laut kitu nya. Rasulullah di gurun Sahara. Di gurun itu di Arab, di Madinah anu gurun lolobana. Bayangkeun di orang diajarkeun renang gitu. Kan itu teh sebuah visioner masa yang akan datang. Yang Islam teh ulah motok ngowe di gurun. Kudu muntas ka Laut Merah, gitu kan? Ka Mesir. Kudu muntas ka Laut Arab, itu tuh ke Afrika. Kudu muntas ka dieu ke Asia dan sebagainya. Nepi ban ka Indonesia. Mau di Indonesia banyak kepulauan. Terus di yeuna loba sungai dan sebagainya. Ajarkeun renang. Di renang yang tadi berjarak dalam koridornya. Itu arti asli sabah. Tapi ketika menjadi subhanallah, maka itu umumna tanapi seseurna hartos teh jadi mensucikan Allah Subhanahu wa taala. Jadi harti nu galib dina subhanallah itu adalah mensucikan Allah. Sementara dari Allah Subhanahu wa taala ditinjau dari sisi zat Allah itu udah disebut subhanallah wa ta'ala pintu ge anger Allah maha suci gitu. Anger Allah maha suci. Nah berarti itu
efek ke urang. Nah kumaha lamun tadi ditinjau tina sisi pagawean. Artinya seluruh gerakan urang sadayana teh kahiji ulah keluar tina progres tina penekanan program untuk mensucikan Allah. Sebagai apapun, tanpa diberi anugerah gelar status sosial apapun, ulah keluar tina konsep mensucikan Allah. Nah, nu kadua, setiap gerakan teh kudu berjalan di dalam koridornya, sesuai makomna, tetapi sesuai makananna, sesuai kemampuanana. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Kan serta ayat seperti itu. Maca tasbih segala sesuatu nu aya di langit jeung di bumi. Tah eta aya maca tasbih hakiki nya teh subhanallah teh. Batu maca subhanallah, tangka cau maca subhanallah gitu nya. Eta hakiki. Tah lamun dibaca seperti tadi ulung pipalakias bakun, setiap anu aya di bumi teh geus boga makanan, geus boga fungsi, geus boga koridor masing-masing nu diciptakeun teh ku Allah. Kada tong poho ku Allah teh gitu. Ya. Cai terdiri dari unsur hidrogen jeung oksigen. H2O eta bahasa kimiana. Ya. H2O teh eta H2O teh molekul air teh. Eta teh geus ku Allah di dituna teh. Dijadikeun kituna teh. Naon tah sifatna, karakterna, fungsina dan sebagainya taliti ku manusia. Eta cai. Sehingga teu salah nerapkeun teh. Si cai teh diperlakukan sesuai tasbihna. Nah, sesuai makananna, sesuai fungsi naon ieu fungsina cai. Dipake we nu sejen, contohna dipake kodoliman ngadolim batur, tah eta berarti geus teu tasbih. Teu. Contohna eta cai teh dipake campuran pikeun ngaracun batur. Nah, itu geus teu tasbih. Hartosna dina lengkahna geus kacampuran. Teu memurnikan lagi misi Allah yaitu tasbih. Entah depan dipika cintana. Artinya urang dengan subhanallah walhamdulillah teh dituntut untuk mengkampanyekan, mempropagandakan, mengingat sebanyak-banyaknya karena tasbihna Allah. Ata Nabi dina hadis nu sejen mah opat. Nyata hadis anu katampi ti Samurah bin Jundam. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Iji la subhanallah, kadua alhamdulillah, katilu la ilaha illallah, kaopat Allahu akbar. Dina surat Al-Kahfi mah aya Al-Isra nya disebutna baqiyatus sholihat. Al-malu wa banuna zinatul hayatid dunya. Ari harta jeung anak teh eta teh hiasan dunya. Wal baqiyatus sholihatu khairun inda rabbika sawaba wa khairun amala. Ari baqiyatus sholihat eta leuwih alus, leuwih sae munggu Allah ganjaranna jeung leuwih sae anu dicita-citakeun, anu diarep-arep di masa yang akan datang. Mana tabaqiyatus sholihat tetap tafsir nanti Ibnu Abbas nyata subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Baqiyat ketetapan atanapi peninggalan as-sholihat ngabangun. Jadi ketetapan pembangunan
Tetapi rumus-rumus peninggalan pembangunan teh ngamaslahatkeun teh nyolehkeun teh nyaeta 4 slogan. Hiji subhanallah, kedua alhamdulillah, katilu la ilaha illallah, kaopat Allahu akbar. Subhanallah, jangan lupa seluruh umat Islam yang di dunia hanya satu, yaitu untuk mensucikan Allah. Gelarna, doktorna, profesorna, insinyurna, jabatanana teh mimiti Bapak RT nepikeun ka presidenan nu ngarasakeun muslimah kudu subhanallah. Rakyatna, keluargana nu di kota nu di kampungna kabeh subhanallah. Jadi lamun eta subhanallah direalisasikeun contohna di Indonesia, moal narima hukum salian ti hukum Allah. Sabab lamun narima hukum salian ti hukum Allah teh tasbih dohir hakikatna teh kitu nya. Teh tasbih. Ibarat orang nyebutkan nyangiluan kampanye gitu, hidup nomor 2, dan pilihan nomor 2 contohnya dina pemilihan lurah teh, tapi tadi colok gitu, nyamamu nam sumur teh, teu aya realisasi, ari ngomong mah hidup nomor 2, nah gitu, tawasi wajil malu iklan teu payu, bangkrut tah, asa. Panas capek iklan sabun gitu na TV, wah sababaraha TV dina online dina YouTube. Tapi eueuh nu meuli hiji-hiji acan kana eta produk. Wah saminggu ge geus saan budak lumayan mun iklan teh nya. Nah itu bangkrut nya. Sok tinggal iklan-iklan anu produk-produk anu iklanna geus teu aya ayeuna, hartina kan geus teu aya produk. Tak kitu lamun dina produk mah. Jadi begitu nyebutkan Yamaha teh dituturkan ku produk sa Indonesia aya nu ngaran Yamaha. Nya. Nah itu. Sampai ketika mun bahasa aya nama viral sebuah informasi, maka itu mempengaruhi sehingga ada gerak dan langkah. Bahwa eta dunia nya anu dirintis ku keluarga rucil baheula menguasai ekonomi pada ayeuna mah kana sagala rupa, kana informasi, teknologi informasi, penguasaan politik, sosial, budaya, hukum. Jadi bagaimana berkiblat terhadap satu kiblat. Tuh aya deui sumber kesehatan kecuali WHO. Apa yang disebutkan sehat menurut WHO adalah sehat. Menurut WHO itu sehat, sehat. Menurut WHO eta obat teh alus. Lamun teu alus, teu alus. Ha gitu nya. Kesehatan. Baburu, ILO, ya, internasional labor organisasi ya. Organisasi buruh dunia. Pendidikan kumaha ceuk mang saya teh UNICEF nya ceuk mang UNICEF ieu gitu. UNESCO babudaya nah gitu nya pokona mah ceuk uing ieu kudu asupkeun kana budaya ceuk ieu uing tong. Nah itu ketetapan teh. Nah kiblat tak sehingga bisa mengulang ngalih opini. Umumkeun heula bahwa aya virus gitu tah. Atanapi aya penyakit teh nu matak naruksak kana tubuh. Geus kitu nyieun produk keur imunisasi gitu ya. Keur kekebalan tubuh. Jadi kudu nama disaprak aya imunisasi tahun sekian teh kudu nama beuki dieu jelema teh beuki calalageun. Sabab geus aya imunisasi di baheula gitu. Fakta nama beuki dieu beuki arepesan kan jelema teh. Teh nya eta mah penyakitna mah kan teu nambahan. Heuh aya kekebalan tubuh mapan kebal meureun gitu nya. Lain kebal bedog maksudna teh nya. Jadi maksudnya teh meureun
penyakitnya kalah kalobaan pan poe. Bahkan imunisasi kene urang gak sibuk gitu nya garut sibuk gitu itu anu ayeuna anu ka kebon ngapoe olahraga secara tidak langsung olahraga ngadahar pupucukan gitu nya makanan alami ka imun kene urang nya sehingga standar angka harapan hidup oge lamun anu jadi ukuran kemajuan negara gitu kudu teu diimunisasi nyaeta kolot-kolot anu kaluarna baheula teu usum imunisasi gitu nya poe ayeuna makan tereh beakna teh buuk tereh harwisannya konon tereh barurem gitu nya padahal imunisasi kapungkur mah ningali nu hejo-hejo kadena kan kapangin ningali nu hejo-hejo teh nyahatkeun kana panon tapi anggar pan teu dilaksanakeun da nu hejona pan geus eueuh kitu nya kan beureum mah pabaliut jeung lebu teh di jalannya gitu sing baru dinyai baru cak buri nom teh nya eta yang nu ningalina nu pingaruksakeun kana panon gitu masalah oke kamu dapat faktanya jadi kolot-kolot anu produk kapungkur gitu anu ngalaman situasi alamiah makanan alami gitu can usung nuguri-guri mana nama nuguri teh bumbu atomanya bumbu ronde pokoknya mah kabeh garuri pada namanya jadi ente terbukti gitu nya lamun bahasa terbukti teh mah nya nu pupuk mah payu we obatna nu pupuk mah gitu nya payu obatna gitu jadi kan sama minggu teh disingsionan lah eta disebutkeun opini propaganda eta teh nurutan sebenarnya nurutan sunatullah jadi urang dibeda dikir ku Allah teh keur propaganda subhanallah bayangkeun lamun eta jalmi nganyarios sing ngakarem gitu nya subhanallah sebenarnya umat Islam di Indonesia teh 208 juta bareng kabeh subhanallah wah kebayangkeun benerna nya karek ku ngomong tentang propaganda nya talamun seranggo subhanallah cek direktur kayak cek direktur saya jadi direktur PT Angin Ribut adalah gur tasbih gitu kan cek direktur eta teh sehingga seluruh tim mimiti para pejabatna para karyawana produkna mangkaluat tina subhanallah contohna PT nu menangani pangan lantaran rumusna subhanallah makananna mah dicampuran kudu teu pinajieun disuci anu suci we kitu teh mah dicampuran ku alanang da tasbih pan direkturna kitu nya presidenna tasbih dari masa umat Islam hakimna anggota MPR-na DPR-na kabeh pokona mah siap subhanallah geus sasikeun torojo eta mun jelema anu kieu asupkeun eta teh undang-undang teroris ditulis jelema nu moal aya maca Quran kieu gitu kan jelema nu kieu ya amun ieu mah kulantaran aya hubunganna jeung proyek ininan selesaikeun meunangkeun padahal narkoba sina teh jeung pabrik miras gitu nya kulantaran tadi teh subhanallah mawani nanda tangan jeung mawani nyelesaikeun tah eta jadi kabeh ka surga ada kabeh tasbih gitu nya anggota MPR-na ka surga polisina ka surga gitu nya tentarana ka surga da subhanallah propagandana sami kampanyenya sami nya subhanallah kemudian alhamdulillah kan gambaran syukur alhamdulillah teh gambaran syukur ari syukur mah identik jeung penambahan sabab Allah bahasa lagi diumumkeun wa in ta'azzana rabbukum ingat wah hiji make wa nya ingat kadua bahasana ta'adana ngumumkeun Allah ngumumkeun mana sih pengumumanna jero deui bahasana teh la in syakartu la azidannakum jadi nyaan lamun anjeun syukuran nyaan pisanan kuring
bakal nambahan. Hartosna syukur mah identik jeung pertambahan. Cek bahasa matematik mah jelema syukuran itu berbanding lurus dengan pertambahan. Berarti awak, umur, kaboga, ilmu, nah bagaimana terus menjadi sebuah pertambahan nilai. Model orang ningali koral gitu, ningali talawengkar dan sebagainya. Lamun koral hiji, ya lumayan lah kemaledog anjing gitu. Tapi kan lamun aya anjing gitu. Tapi lamun koral satrek, dimini, dikelola, komo diteliti, oh ternyata itu koral teh geuning seurjat besian, diekstrapan jadi besi. Tah atasna tina koral eta teh jadi aya pertambahan nilai. Tadina untuk sakadar rumah lumuk teu puguh, jadi pertambahan nilai. Tawa dipake ngacor gitu nya. Bedieuna gitu. Tah teh jadi pertambahan nilai. Kumargi tadi teh urang laras-laras mensyukurina. Ya, waktu itu nanti kumaha carana setiap waktu sehingga jadi alhamdulillah rumusna pertambahan ini. Tayeun dua mungkin bisa dilakukan ku urang atau napi ku kafir dina praktekna maksudna sanes dina cariosanana. Hartosna banyak non muslim anu memahami muncul bahasa muslimah eta teh realisasi tina tasbih cek bahasa muslim. Contoh mengelola sesuatu sesuai dengan koridornya. Mengelola perkara kemudian sehingga menjadi pertambahan nilai. Tak pakai rumus kaopat supaya salamet la katilu la ilaha illallah. Jadi dina pelebang ngelola ieu alam mungkin aya jelema anu geus sesuai jeung proses nu dia dina praktekna. Tapi insan la ilaha illallah. Nah cilaka kene. Jadi engkena jadi materialisme. Jadi ateis dan sebagainya. Tidak ada Tuhan. Nah maka anu salajengna nyaeta kudu aya la ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Tauhid. Nah kemudian tidak hanya tauhid tapi Allahu Akbar. Bagaimana mengakbarkan Allah? Sebab tadi ketika manusia dikasihan gelar, jabatan, kemampuan atau apapun, baik ilmu, harta, tanapi, kekuasaan, maka biasanya cenderung jadi takabur. Tak kuluna balikkeun. Yen status sosial, gelar, jabatan, harta, jeung kekuasaan tadi teh justru teu dipake takabur, tapi dipake ngakbarkeun Allah. Nah, gitu. Jadi propaganda takbir teh Allahu Akbar. Seluruh nu aya dina diri siap dipake ngakbarkeun Allah. Dipake ngagungkeun ka Allah, ngagungkeun Allah. Kepancet tadi oke dek aya nu nyebut Allahu Akbar dek henteu. Allah mah anggar mah akbar gitu. Makhluk teh sadayana teh leungit aya di dunya teh. Pokona mah kesimpulanna mah teh aya anu nyebutkeun Allahu Akbar teh anggar Allah mah teu kapangaruhan ku aya jeung teu jelema. Anggar Allah mah akbar. Jelema roban bikin ka 7 miliar tapi teh aya saurang urang acan nyebut Allahu Akbar acan pangaruhan kana keakbaran Allah. Ya. Tahpangna ku Allah di warang takbir teh justru jadi misi hidup manusia. Yen semua potensi yang ada di dalam bumi semuanya harus dia pakai mengakbarkan Allah. Dipakai takbir bukan dipakai takabur. Dipakai takbir. Soalnya takbir mah jadi kegiatan sehari-hari. Urang secara jama'i itu secara kolektif diingetan ku adan. Adan teh mun dihitung-hitung mah bisa unggal menit adan teh kade. Contoh ya nah, Tasik jeung Garut mungkin beda samenitan tapi 2 menit waktunya. Tasik jeung Purwakarta Garut jeung Purwakarta jeung Jakarta bisa sampai atasna kieu. Lamun ngomong adan di dieu contohna teh adan subuh tadi ya, jam 5 contohna teh jam setengah
berapa? Jam setengah lima lebih semenit di Purwakarta. Iya can geus kan adan teh. Ya sekitar 5 menit pan adan teh. Adan can geus di dieu mah di Purwakarta mah karek ngamimitian. Di Purwakarta can geus, maka di Jakarta mah karek ngamimitian. Terus saya beuki ka kulon teh kan beuki nyambung adan teh. Balik tuluy. Di dieu adan lohor, di ditu mah adan asar. Di ditu adan asar, di ditu deui di beh kulon deui adan maghrib. Nah, eta kan takbir. Allahu akbar diutak. Itu cong teh salat itu takbir kan teh. Komandona teh. Allahu akbar. Rong sadayana Allah. Satosna gambaran yang gerakan hirup teh teu kaluar tina akbar teh. Takbir direalisasikan. Nah, ieu hadis-hadis mengenai kalimah-kalimah anu urang teh apa siga disapirakeun gitu padahal teh aduh fadilana nya. Model la ilaha illallah dan nembe pan sanyana moal terjadi kiamat salaki jelema masih kena aya ngucapkeun la ilaha illallah. Berarti lah kalimah la ilaha illallah teh mampu menguatkan dunia. Berarti dasar kan di aduna bentang disebutkan kiamat teh mesti bakal terjadi. Tapi saur Allah ketika yang mengucapkan la ilaha illallah mah mawaka dan mawaka terjadi. Berarti dasarnya kalimat la ilaha illallah teh mampu mengikat ketertiban ya alam, keteraturan ya alam. Namun di ilmiah benar seperti itu. Nah itu para wargi sadayana mengenai hadis-hadis takbir atau nabi zikir anu terikat ku waktu babari sok sedikit tapi munal dan insyaallah ya sok diangge tos dirutinkeun dina salat dina momen-momen dina dikir-dikir senantiasa aya kalimat subhanallah wa bihamdihi subhanallah ya. Jadi ketika orang dek terjerumus karena sesuatu tak kira-kira nu neme pengkalakeun subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. Tapi karena momen-momen tertentu orang senantiasa make tasbih nu dieu. Nah, insyaallah bernilai atau termasuk jelema anu senantiasa mengingat Allah. Tapi dina makomna itu tadi nya dina tempatna. Ulah kana maksiat make alhamdulillah. Alhamdulillah eta teh kapanggih kuring noong kudu mani tanya. Alhamdulillah kuring penting operasi menang doma 3. Alhamdulillah eta rona teh sarare cenanya. Maling make alhamdulillah lain dina makomna kitu nya. Jadi dina makomna. Tah sakitu insyaallah masih kene seueur-seueur hadis-hadisna mudah-mudahan ada manfaatna. Khairul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.